jika ganteng itu relatif, jelek itu mutlak. Aya deh dia mah balas kata-kata terakhir ya. Kieu jika ganteng itu bonus, terus urang nu goreng naon? Diskon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 1, 2, 3, 4 close and the door to Alhamidiyah Media Creator. Iya. Betul sekali. Pada malam kali ini alhamdulillah ya kita bisa ngonten bareng yang sejak dulu dan sejak lama Setelah kita, sekian lama. Iya, sekian lama kita tidak ngonten lagi dan tidak mengisi konten-konten yang begitu familiar lah gitu di channel Alhamidiyah Media Creator. Dan pada malam kali ini kita tidak sendiri tentunya ya. Ada Cecep, Gian, dan narasumber kita tentunya. Iya, karena narasumber kita. Siapa narasumbernya? Yaitu Abdul Muiz Ali. Iya. Bisa kita lihat di depan kita. Ngobrol sakit gitu ya mending harulang. Jadi kita klarifikasi dulu rekan Cecep ya. Siap. Jadi, oke, ceritakan aja Gian ya. Di podcast kali ini ya. sebenarnya kita berdua, saya dan Cecep itu sebagai tamu gitu. Jadi sebagai tamu, tapi karena kata tuan rumah yaitu Kang Abdul Muiz, Di sini tamu adalah babu. iya, tamu adalah babu, maka kita berdua yang tidak memiliki skill untuk menjadi narasumber ditugaskan untuk menjadi host Iya. pada malam ini. Host pada malam kali Ya. ini. Nah, bertepatan dengan bulan sekarang, bulan Oktober, nah tentunya kita banyak pembahasan ya. Dan mungkin ini adalah beberapa pembahasan yang mungkin bersejarah dalam era pelajar atau santri Islam. Nah, yang pertama ya santri luar Islam. maaf ini baru kali ini saya gemetar sebenarnya. NU cabang Kristen juga. Nah, bertepatan dengan bulan sekarang, bulan Oktober ya. Nah, di situ dalam bulan Oktober ini banyak yaitu hari-hari yang disebutnya itu bersejarah. Yang pertama ada Maulid Nabi. Nah, yang kedua yang akan dibahas pada malam kali ini yaitu adalah Hari Santri. Mari kita tanyakan kepada Kang Abdul. Silahkan. Muiz. Serius ting nanya. Hari Santri. Seperti kita ieu mah podcast kawas ngobrol bari lagi kudu nage ngopi heula. Diawali dengan pertanyaan dari saya dulu ya. Iya, siap. Gaskeun. Jadi Kang, kenapa jika dilihat atau dicari di Google tentang hari-hari peringatan hari besar di Indonesia khususnya dan dunia, ada banyak hari-hari gitu yang diperingati. Nah, pertanyaannya itu apakah harus sekelas kumaha gitu tak? Iya. Harus sekelas kumaha gitu ya. eta hari itu bisa diperingati gitu tak? Jadi sekelas kudu kumaha, apakah emang bisa tanggal jadian misalnya tanggal jadian Dimasukkan pada tanggal gitu. jadi dibuatkan surat kepada negara bahwa tanggal 2 bulan 2 itu harus diperingati hari jadian Gian dan siapa gitu. Contohnya atau bagaimana? Dan ini sepertinya nyambung dengan ke dunia nyata ya. Jadi sebenarnya mah cep ari nu teu pernah jadian mah teu kudu ngobrol gitu. Misalkan. Jadi harus sekelas apa? Sekelas maksudna harus di kelas-kelas gitu atau kumaha maksudna? Jadi harus persyaratan agar hari tersebut bisa diliburkan, dimerahkan gitu dah. Jadi diperingati gitu. Orang kasih muka hiji website, hiji data ternyata lamun tanggal-tanggal hari peringatan diayakeun kabeh dina kalender eta geus aya jangan lamun kudu dibeureumkeun jiga nama lah 3 poe sakali kudu libur tanggal beureum. Pas padahal malamun gitu. tilu poe sakali kudu aya hari peringatan mah
aya hari TNI lah, aya hari Nah, kelautan. berarti begini ya Mang Muid. Heeh. Berarti hari santri itu tepatnya tanggal 22 Oktober itu yang hari yang begitu istimewa ya. Mm-mm. Karena banyak hari-hari yang mungkin berharga, yang mungkin istimewa itu tidak dimasukkan kepada tanggal nasional di Indonesia. Loba tidak dimasukkan ke dalam hari Iya. nasional, nah, hanya di batas-batas peringatan. Tapi intinya mah kieu, tina kunaon ayeuna aya hari santri, aya hari TNI, aya hari kelautan. Karena itu sebagai lamun cek urang mah meureun kawas unggal minggu gitu muhasabah binafsi atau hadoroh atau riadoh lah bahasa nama di urang mah nya. Karena ya istilahna teh urang ngemut karuhun urang sadayana, tapi lain berarti ngemut teh teh cuma sebatas ngemut, tapi aya eksistensi, aya istilah teh intisari ajaran anu diajarkeun atawa hal anu penting tina sebatas kegiatan eta. Misalkan ayeuna hari katakanlah nu ayeuna nu paling deket hari santri atau kamari lah nu paling deket G30 SPKI. Apakah G30 SPKI didinya teh hanya dibuat untuk diperingati dan mengenang? Kan spiritnya sebenarnya didinya. Tetapi sesuatu yang ingin dimunculkan itu adalah bahwa dengan peringatan eta teh urang teh kudu bisa non napakuran karena hal-hal anu aya di masa lalu. Ayeuna misalkan karena tina G30 SPKI nu ditujukeun teh kan sabenerna lain berarti untuk mengungkit dendam atau mengungkit sesuatu cerita berdarah di masa lalu, tetapi nu ditujukeun anak kumaha bisa ngamunculkeun semangat urang dalam bernegara, kumaha urang teh bisa mengenang pahlawan baheula mah kita memperjuangkan kemerdekaan, memperjuangkan NKRI teh sampai non berlumur darah atau bahkan dirinya dikorbankan gitu kan. Sedangkan kita hari ini sudah tidak perlu seperti itu, tetapi semangatnya ulah kurang tibatan seperti naon anu pernah terjadi di masa lalu. Ibaratkan karena cinta we, lamun urang loba mantan teh lain berarti ek jadi fuckboy, kumaha nyeun novel 11 mantan. Astagfirullah. anu tenggalaman mah moal ngarasakeun nya cak moal nyeri. Iya, Oh, iya, iya. jadi kesimpulan nama tina lamun ayeuna nya nu deket teh hari santri, nah make hari santri itu diperingati. Otomatis berarti aya sasakalana lah gitu tah. Heeh. Nah, make santri make aya hari peringatan mana gitu. Tah. Ada apa dengan santri gitu? Nu Saya nu selaku bieu santri gitu. nu bieu teh can tamat misalkan kieu. Ayeuna lamun semakin Kata aku juga, Gian masih suka Semakin motong pembicaraan. beuki loba mantan teh sabenerna lain berarti untuk menjadikan kita brengsek. Iya. Tetapi semakin banyak mantan itu ulah maneh tapi anu mutuskeunana nya komo maneh anu selingkuhna gitu. Duh. Tapi- Bawa salingkuh hijau gitu gaduh. Menang can pernah bobogohan mah ngarasakeun. Maksudnya kieu semakin banyak masa lalu atau semakin banyak cobaan, semakin banyak sesuatu yang sudah kita alami teh, itu sing jadi ulah ukur jadi carita dina kahirupan urang, tapi sing jadi pelajaran. Soalna cek dina paribasa ge kan kieu, lamun maneh ngalami hiji cek paribasa dina agama ge saperti kieu, urang dicoba ku Gusti Allah teh beuki loba cobaan teh, kan setiap datang cobaan berarti urang teh rek ningkat gitu tah kualitasna teh. Nah, dina lamun cek eta mah dina agama leuwih loba cobaan berarti urang tingkatan keimanan harusnya lebih tinggi. Semakin tinggi derajat manusia di hadapan Gusti Allah, cobaan lagi beuki gede. Nah, urang ge kualitas diri seorang manusia teh kuduna mah beuki loba pangalaman anu pahit ataupun pangalaman anu manis. Lamun pangalaman pahit dijadikeun pelajaran, lamun pangalaman manis berarti dijadikeun bukan skala, hiji ukuran. Oh, urang teh bareto lamun mangi masalah anu sarua teh urang teh bareto cara nyelesaikeun anak kieu. Lamun urang bareto boga carita anu teu ngeunah berarti urang teh berarti teu pernah ngalaman kieu. Kumaha tah cara nyelesaikeun anak. Dalam artian lamun ayeuna aya spirit hari santri, berarti kita harus meneladani ataupun harus tahu cerita naon wae sih anu dialami ku santri baheula jeung perbandinganana jeung urang ayeuna teh kumaha, sangkan sanajan urang teu ngalami naon
istilahna teh teu sarua zaman jeung santri baheula, tapi militansi kita sebagai santri tidak eleh. Iya, tidak kalah, Tidak kalah Iya, dengan tidak kalah. santri baheula. Nah, kurang Ya lebih kadinya. dibanding-banding ke. Lamun aya ya bangsa peringatan Hari Santri, peringatan Hari Nasional, peringatan kemerdekaan, peringatan Hari Pendidikan, tujuanna mah kadinya jang ngingetan. Non aya anniversary, non aya ya bangsa itu. Mengenang 1 bulan putus sama dia. Ya. Terang putus aja mau. Yos. Mengingat cinta yang ditolak sebelum jadian. Ulang atuh. Kembali lagi ke topiknya, ke topik Hari Santri. Jika dianalogikan gitu, dianalogikan ke peringatan G30 SPKI, tentunya tadi oge yang mengingat bahwa baheula teh pernah aya kejadian kieu ya pelajaran teh kieu tah. Lah, lamun ayeuna Hari Santri aya naon sih gitu make santri bisa diperingati secara nasional di Indonesia? Ada apa dengan santri sehingga sedemikian non teh mewahna gitu Istimewa. peringati nasional. Iya. Gitu. Karena kalau sanajan gitunya sanajan loba jomblo tapi pada peringatan Hari Jomblo gitu tak berarti emang jomblo tidak ada itu mengenaskan. tidak ada yang mengesankan dari sebuah kejombloan itu tak. Jadi Tapi kenapa diperingati santri? kalau Ada apa menurut dengan saya kalau apa namanya itu dilihat ya di media sosial, bahkan hari Asep sedunia itu emang ada. Eta mah Hari Asep sedunia itu karena dibuat oleh Asep untuk mengumpulkan Asep bikin silaturahmi. Aya manfaatna keneh sanajan istilahna teh hal-hal anu nyeleneh. Iya. Tapi kenapa hari jomblo tidak gitu ya? padahal kita bisa membuat satu tanggal gitu kita peringati sebagai Hari Jomblo Iya. Nasional seperti pernikahan mantan Cecep kemarin. Iya. Hari Patah Hati Nasional. Enggak Nah, sih. yang jadi pertanyaan teh kenapa Hari Santri itu secara resmi ya, secara resmi di Karena- Indonesia. Karena santri itu adalah salah satu basic masa terbesar di Indonesia. Bahkan dikatakan lamun cek bangsa sesepuh di dieu mah eueuh urang dieu anu teu ngalaman masantren minimal sabulan-bulan acan mah, dalam artian sabulan itu kan ukuran pasaran. Jadi rata-rata ternyata orang-orang di perkampungan dahulu minimal ngajaran sakalian pasaran mah Iya. nu disebut masantren teh. Jadi mengingat yang dikatakan Kang Abdul Muhid tadi ya. Bahkan pendidikan pondok pesantren itu adalah merupakan pendidikan yang tertua di Indonesia dan sekarang. Nah, kalau pendidikan sekolah itu adalah pendidikan setelah adanya pendidikan Aliran. pesantren. Nah, Ya begitu pula. sagadeng deui hurung. Tenang saja. Dilangkap lancar itu sudah bisa. Dilengkap lancar geus biasa aliran seperti kieu moalina Pembangkit listrik tenaga nuklir jangan. langsung ya deui kana pembahasan selanjutnya. Nah, setelah yang saya bicarakan dan kelah ke aliran, kelah ke pohon. Nah, Sakedeung deui hurung geura iya. nya. 1 2 3. Puh. Ya bisa dikonten halus. Lamun dilangkap lancar teh aliran teh aneh. Nah, lanjutkan lagi ya. Ya. Dan pendidikan pondok Pendidikan enggak. Pendidikan pondok pesantren adalah pendidikan tertua di Indonesia. Nah, kalau sekolah itu pendidikan yang ada setelah pendidikan pondok pesantren. Dan mengapa gitu? Pendidikan pesantren metode pembelajarannya tidak seformal di pendidikan yang ada seperti sekolah, SD, MI sampai tingkatan SMP, SLTA gitu yang Kang Abdul Maid silakan dijawab. Usaha Bu, narasumber kita. narasumber. Oke. Jadi kalau baca menilik sejarah pesantren sebenarnya Karena disebut kurikulum di pesantren itu aya, peraturan juga ada. Kenapa? Karena melihat istilah keteraturan yang ada
yang dibawa oleh istilahnya kan nu pertama kali mempopulerkan ataupun bahkan nu pertama kali membuat sistem pendidikan di pesantren itu adalah Wali Songo. Tetapi peraturan-peraturan anu dibuat eta, peraturan-peraturan itu peraturan yang non istilahnya menjadi ultimatum, menjadi hak prerogatif kiai. Jadi segala aturannya dibuat ku kiai, bukan berbentuk peraturan yang formal. Lamun ayeuna kan di sekolah peraturannya formal. Lamun maneh ngalakukeun A, misalkan ngalakukeun kesalahan A berarti hukumannya B. Lamun ngelakukan kesalahan B berarti hukumannya kumaha itu sudah tertulis. Tetapi ketika di pesantren aya teu di pesantren misalkan tiba heulana anu ngalakukeun kesalahan tapi teu dihukum. Caritana semua kesalahan juga pasti akan ada sanksinya. Tetapi sanksi anu dibikin ku ajengan kadang berupa hukuman, kadang juga berupa yang bukan seolah-olah seperti hukuman, tetapi tetap disebut sanksi. Misalkan baheula ya cerita di Gus Dur. Gus Dur dulu pernah menjadi ketua keamanan di pesantren di salah satu kiainya. Otomatis karena jadi ketua keamanan manehna kudu tegas. Dan hiji waktu aya budak remen ngalakukan kesalahan teh geus dikitu geus dikieu geus dihukum dikitu dikieu anger keneh. Geus kitu teh da inget cek kiai. Nah, lamun maneh geus teu sanggup ngadidik santri ku rois atau ku keamananna sok bawa ka dieu nah kudu dipulangkeun budak teh atau kudu diserahkan ke orang tuana atau dididik dengan cara lain. Dan ketika itu nu anehna cek Gus Dur eta budak geus pika sebeleun kitu tah kudu ku Gus Dur anu wah Kopi dulu. ku ketua keamananana di kitu di kieu geus teu beunang keneh akhirna diserahkeun ka ajenganana. Oh cek Gus Dur teh lamun geus diserahkeun ka kiai ya guys pasti budak bakal dibalikeun atau setidaknya peringatan. Gus Dur teh mawa budak eta diantar ke ajengan. Punten kiai ieu teh aya budak geus hese dididikna teh geus dihukum geus dikitu geus dikieu teu beunang keneh. Cek kiai teh oh budak eta bawa ka dieu. Nah geus asik kayak gitu tah. Budak ya asik ya. Istilahnya teh aya meureunnya ka handeg mah gitu talamun budak hiji budak teu beunang dididik ku ketua keamanan da eta manusiawi. Sanajan Gus Dur plural gitu tah. Nah, kada dibawa ka kiai na. Geus dibawa ka kiai eta ku kiai kalah geus maneh mah cicingna ulah dikobong. Maneh mah cicingna di imah akam. Titah ngabantuan di imah akam. Bagian kasawat titah kasawat bagian ngepel. Eta seolah-olah kan nu kuduna dihukum tapi kalah meunang anu spesial batur mah iraha deui gitu bisa di imah cacakan rois gitu cicing di imah ajengan ieu budak anu banel sakitu rupa kalah cicing di imah ajengan. Kan eta hal anu aneh. Apakah itu berupa hukuman? Belum tentu hukuman, tapi apakah itu bisa disebut sanksi? Sanksi. Dan akhirnya ternyata itu yang bisa merubahna. Lamun tadi teh di push up dikeum dikitu dikieu dicepret teu beunang ternyata ku kiai dibawa ka imahna era gitu tarik ku ajengan mah meureunnya teu milu salat subuh era teu milu salat duhur era kan hari urang mah meureun di dieu aya santri cicing di dieu urangna kalah Kopi. Nah, maka ternyata perubahan tersebut bukan selalu harus sanksi itu tidak selalu harus berupa hukuman. Tapi salah deui ayeuna. Hiji hal anu fatal ketika setiap sanksi jangan dibuat sebagai hukuman. Misalkan ayeuna hal-hal yang banyak terjadi di sekolah justru juga bahkan sudah masuk ke ranah pesantren. Hiji budak anu banel geus teu katanganan malah mah aya paribahasana ngalawan ka guru ge boro-boro ka nu sasamana tawakur ka keamanan ka guru ge kalah ieu mah seolah-olah ngalawan tapi cenah ditindak dikitu kuduna mah cenah ngadidik budak teh ku hafalan kuduna mah ngadidik budak teh ku talaran.
pertanyaan anak, apakah berarti santri anu sok nalar wae teh berarti itu adalah santri yang penuh dengan hukuman? Lamun ayeuna setiap hukuman kudu di hal yang berupa pendidikan. Ari kitu mah jadi blunder oge gitu tah. Jadi blunderna kumaha? Berarti ari kieu mah tanggapanna nu sok nalar teh berarti santri-santri anu dihukum gitu. Nah, kata Imam Syafi'i, kalau seandainya kelembutan sudah tidak bisa menjadi sentuhan, maka kekerasan adalah sentuhan yang terbaik. Jadi dirinya tah ningali ieu teh budak teh ngadidikna kudu ku lemah lembut atau memang ku tegas atau bahkan ku keras. Nah eta lamun di pasantren dibalikeun deui ka sosok kiai. Nah, dalam artian karena ya orang yang paling tahu dengan ilmu kelembutan, dengan ilmu akhlak kan ajengan. Nah, maka dibalikeun anak kadinya kunaon ayeuna can dari pasantren juga nu hukuman. Lain hukuman, tetapi hukuman ataupun peraturan ada di tangan kiai. Tapi eta ge lain berarti salah oge, lain berarti kita mengatakan bahwa sistem yang ada di pesantren itu lebih baik daripada di sekolah. Dua-duanya baik tergantung situasi dan kondisi. Lamun ayeuna istilahnya teh daya peka dari seorang kiai teu seperti peka kiai-kiai anu baheula itu kan juga jadi blunder. Jadi blunder teh tidak tahu kondisi santri dibalikan ke kiai itu juga bisa jadi blunder. Ayeuna kumaha carana nyata ku peraturan supaya si santri ataupun si siswa di sekolah mengetahui orang teh melakukan ieu berarti urang teh bakal kieu, urang lamun ngalakukeun A berarti bakal dihukumna seperti kieu. Karena diharapkan engke sadar sorangan samemeh ngalakukeun kesalahan. Jadi tambah perspektif lah. Nan istilah teh kadi itu kadieu ge alus kitu kumaha konteks jika ganteng itu relatif, jelek itu mutlak. Aya deh, dia mah balas kata-kata terakhir ya. Kieu jika ganteng itu bonus, terus orang goreng naon? Diskon. Positif. Oh, jadi wong simpulkeun tadi, Cep. Jadi ulah kata disimpulkeun cantaman. Oh, cantaman sok. Jadi keinginan begini, ada pertanyaan selanjutnya ya. Aku bari diajak ngobrol ya serius teuing urang jiga nu keur mapatahan. Maaf ya. Ini canggung sih ini soalnya. Kopi nanya di. Nah, karena saya mau bertanya seperti ini dan banyak kalangan wanita yang bahkan gitu, jangan menikah kepada santri apa masa depan suram. Gitu. Kan banyak di zaman sekarang yang menyebutkan gitu bahwa santri itu tidak ada masa depannya. Bahkan karena juga banyak juga pelajar-pelajar khususnya ya. Jadi anti pesantren teh gini ya. Nanti masa depan suram, eta masa depan suram. Padahal di pendidikan pondok pesantren itu dan menjadi santri itu unik loh ya sebenarnya. Dan terasa sama saya gitu. Banyak cerita-cerita di pondok pesantren itu dan mungkin cerita-cerita itu adalah namanya untuk diceritakan kepada anak-anak kita nanti gitu ya. Cerita hidupnya gitu. Nah, kalau di pesantren itu para saudara-saudara, para pendengar dan udah wajib gitu. Kalau enggak buduk itu belum menjadi santri. Ulah disebutkan wajib. Karena di setiap pesantren pasti itu terasa merasakan menjadi perihnya seorang santri. Tapi insya Allah yang pedih itu masa depannya adalah sukses. Jadi sebenarnya kia Cep, aya kunaon istilahna teh lamun santri teu buduk, teu diaku santrina. Itu sebenarnya bukan berarti buduk itu wajib, tetapi ada nilai filosofis kembali dari buduk itu. Naon sababna buduk teh hiji panyakit anu ripuh, tapi lamun dicaritakeun pikaeraeun. Bener lin. Benar. Kawas nyeri huntu gogoakan sorangan, tapi pika sirieun batur.
Nah, maksudnya adalah nilai filosofisnya itu begini. Lamun ayeuna jelema anu kembali ke tadi anu menang Benar. lamun dina agama jelema anu menang cobaan berarti ditingkatkan nilai Nah, benar. jelema anu Seperti Mang Gian sekarang. berbagai rintangan, jelema anu telah melalui berbagai rintangan itu akan punya cara yang lebih banyak, opsi yang lebih banyak untuk menyelesaikan masalah daripada jelema anu teu pernah menang dicoba-coba aja. Iya. Tetapi intinya adalah dari kenapa santri harus buduk, ada kata-kata seperti gitunya, walaupun sebenarnya tidak wajibul wujud itu teh. Iya. Kan eta jadi buduk eta teh jadi sebuah hal mata enggak mau gitu asup ka santri teh. Tah. Ku amung santri nah buduk cenah. Tah eta ayeuna teh justru ayeuna mah barudakna hari ini banyak kalangan muda anu ngarasa urang mah masantren sieun buduk. Padahal kumaha lamun ayeuna citrana ada masantren teu kudu buduk. Tetapi kembali ke pertanyaan anu tadi, kunaon sih pada istilahna teh santri diidentikkeun ku buduk dalam artian ieu teh keur masantren ieu. Maneh bakal manggih cocoba, maneh bakal manggih hiji halangan sing diajar nyelesaikeun masalah ku sorangan. Ayeuna tapi nu jadi masalah, nah sebuah masalah adalah ketika santri aya masalah tapi teu bisa nyelesaikan masalahna sorangan. Lamun ayeuna santri sanajan buduk tapi punya nilai yang sangat gitu di hadapan orang lain. Misalnya ayeuna di pesantren ilmu agamana hebat, di sekolah ilmu sainsna Hebat, cerdas, kuat. Ilmu sosialna istilahna teh mantap. Ketika ada masalah teh keun ku aing gitu. Ketika mantap menjadi 2 kali jadi mantap. Nit sensor. Aduh, traveling. Ketika santri punya nilai yang seperti itu, orang lain juga akan memandang urang hayang seperti si eta. Tetapi masalahnya justru adalah ketika santri ukur dipandang sebagai orang yang kumuh, ukur dipandang sebagai tadi jadi santri kur tibang buduk bungkul dah bisa menyelesaikan masalah sarua we jeung pasantren jeung teu pasantren. Itu akan dipandang seolah-olah seperti orang anu ongkoh maneh teh berilmu tapi teu ngamalkeun kana ilmuna gitu tah. Ongko maneh teh santri geus latihan nyelesaikeun masalah tapi sarua wae jeung jelema anu henteu masantren aja. Dalam artian ongko maneh teh nasantren tapi eueuh nilai lebih tibatan jelema anu teu masantren. Walaupun cek bahasa ieu mah cek bahasa yang pernah saya dengar dari kayak saya seperti ini. Minimal maneh masantren mah boga sakalian bekal dadasar mah engke dina nalika kolot maneh pasti hiji waktu mah sadar karena pentingna nilai agama. Coba lamun maneh misalkan bodoh dina palebah ilmu agama gitu tah. Maneh rek kumaha? Minimal kan ari maneh geus masantren mah maneh geus teu kudu nanyakeun. Istilahna boga kabingung ge maneh bisa nempokana kitabna, maneh bisa nempokana coretan manehna gitu tah. Daripada ayeuna bingung nanyakeun ka ditu ka dieu teu bisa. Sanajan ayeuna geus aya Google tapi kan informasi di internet ayeuna antara nu hoax jeung nu bener teu pati pugu. Salah-salah diajar agama jadi terorisme. Benar. Benar kali. Ya. Tapi bukan berarti diajar agama bakal jadi naon. Terus itu yang sedang kita sedang kita dalami, dan ternyata dari hari santri ini mengajarkan bahwa ternyata santri zaman baheula ge nasionalis kok gitu tah. Ayeuna kunaon pan aya kok seolah-olah anu masantren itu teroris. Dalam artian kita yang mengenalkan nilai santri ini kepada orang lain, bukan harus mengatakan kepada orang yo urang teh santri, urang teh beragama. Tidak harus seperti itu, bukan seperti itu. Tetapi ayeuna kumaha yeung maneh mah hebatnya sains maneh mah bisaannya sosial tadi dirinya lamun geus maneh dicap saperti kitu ku batur kakara maneh ngenalkeun urang mah santri, urang mah pesantren. Entah kunaon pana kiai-kiai tawaduk padahal mah loba kitu tah kabisana teh. Contoh kiai kita Kang Mumu ngebahas bisa
ngajahit oke, ngabangun masjid, ngagamar masjid gitu nepi ka sajadina oke. Bahkan pernah kamu non ngarancang gambar non ngabangun masjid teu dirancang-rancang acan. Itu WC anu di jengjing cek putrana eta teu dirancang-rancang acan. Kabayang teu pernah kuliah arsitek tapi bisa jadi arsitek dan hampir semua masjid khususnya anu aya di Bangkalan katanya bahkan di Langkap Lancar ge loba gitu loba. Itu di arsiteki kamu anu berangkat di santri teu pernah jadi arsitek teu pernah kuliah karena arsitek atau teu pernah sekolah karena arsitek. Jadi santri itu banyak keistimewaan santri. Mata mau pati-pati diperingati atuh lamun tahu ya nama berarti gitunya. Iya. Ayeuna jadi aya pertanyaan oge gitu tah. So, tanyakan. Hari santri itu bertepatan pada tanggal 22 Oktober. Iya. Kenapa harus tanggal 22 Oktober? Heuh nya. Nah, Ya. nah henteu sarua we jeung tanggal lahir abi gitu tanggal 31 Desember. Mana can ka aku. Nah, jadi kudu 22 Oktober. Heeh. Padahal mah teu 8 Oktober we nya sarua jeung kelahiran urang. 2 poe deui. Ditunggu kan. Oke. Jadi kalau baca di Sosmed. bukan ya di sosmed di situs NU online lah. NU online dan juga korpas.com. Iya. Jadi kia risalahna atau sejarahna kunon pada hari santri diperingati tanggal 22 Oktober. Itu sebelumnya sebenarnya tidak ada kepastian hari santri teh rek iraha. Tetapi menelisik dari sejarah masa lalu kan Belanda Indonesia santas dijajah ku Jepang mundur karena kalah dari sekutu. Belanda datang deui dan mengatakan bahwa kemerdekaan anu dibikin ku Jepang itu tidak sah. Nah, apa teu sah? Sabab da urang mah bari itu teu mikeun henteu nitipkeun kemerdekaan Indonesia ka Jepang. Ieu status negara cenah masih kena penjajahan urang, masih kena negara jajahan urang cek Belanda. Ya cek Belanda FC. Iya. Nah, ketika itu muncullah orang tersetuju ya cek orang-orang Indonesia, tetapi ketika itu tahun 1945 kita merdeka dengan cara merebut kekuasaan dari Jepang. Kemudian berselang beberapa tahun Belanda datang kembali dengan mengatasnamakan Jepang juga, dan di dalamnya juga dibentengi istilah nama beungeut Jepang, tapi orang-orang anu aya di dalamna aya oge orang Belanda, orang Portugis, dan juga bahkan katanya ada orang Inggris. Tapi anu paling vokal dirinya orang Belanda karena merasa bahwa Indonesia itu sebenarnya masih hak Belanda, masih jajahan Belanda. Anu tuh dirinya karena kestabilan istilahnya militer, kestabilan militer Indonesia anu kamari anyar kene tas perang ngelekeun Jepang can balik deui, istilahnya masih kene lalecet, masih kene capek tas perang. Siapa yang bisa dibawa? Maka Soekarno melihat kira-kira ieu potensi massa terbesar setelah tentara anu bisa nge-backing, anu bisa nge-backup, anu bisa ngalawan penjajahan Belanda. Siapa komunitas terbesarnya? Dan komunitas terbesar ketika itu selain militer rakyat itu adalah santri. Dan kebanyakan lagi santri. Mantap. Nah, maka dirinya kia siapa orang yang paling berpengaruh di kalangan santri-santri se-Indonesia? Kereta Hadratus ya Kiai Hasyim Asy'ari itu menjadi orang yang paling berpengaruh di kalangan pesantren, karena ketika itu gelarnya istilahnya murid titipan, tapi murid titipan teh lain berarti dalam konotasi negatif, dalam artian ini adalah murid kesayangan dari Imam Nawawi Al-Bantani ya kalau nggak salah, pokoknya nama di Mekah gitu ta, digelarin lagi Hadratus Syekh. Dan konon ketika itu rujak
rujukan rujukan kiai sepuh yang ada di Nusantara itu adalah Mbah Holil Bangkalan, sedangkan murid yang selalu dipercaya keilmuannya oleh Mbah Holil yaitu Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari. Nah, ketika itu adanya Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari, maka Soekarno datang minta ke Hadratus Syekh, kira-kira hal apa yang bisa menggerakkan para santri untuk membela tanah air. Cek Hadratus Syekh teh kieu, lamun santri hayang sing ngabela tanah air berarti kudu aya dalil. Anu dalil eta menjadi dalil jang ngabela tanah air. Soekarno kembali bertanya, kira-kira Hadratus Syekh kumaha ieu dalil ngabela tanah air dan tentara kita sedang lemah. Oh, maka didinya Hadratus Syekh istikharah neangan dalil kumaha ngabela tanah air, kemudian bermusyawarah bersama para kiai. Nah, dan di sanalah muncul fatwa dari Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari yang disebut dengan resolusi jihad, bahwa menemukan dalil membela tanah air itu adalah sebagian dari iman. Geus kaluarna ti Hadratus Syekh anu gelarna ge Hadratus Syekh, hafal ratusan ribu hadis dengan asbabul wurudnya, hafal Al-Quran dengan asbabun nuzulnya, hafal Al-Quran dengan tafsirnya, mengerti hukum fikih dengan usul fikihnya. Nah, di sana mengeluarkan fatwa bahwa membela tanah air adalah sebagian dari iman. Maka semangat para santri muncul. Semangat para santri ya disebarkan sampai ke daerah kita, termasuk diantaranya Langkap Lancar. Nah, membela tanah air adalah sebagian dari iman. Maka nuti Langkap Lancar gitu dia mangkat ke mana? Karena yang daerah terdekat ketika itu istilahnya kota gede anu paling dekat Bandung, otomatis tidinya Kiai Abdul Hamid maca bahwa kira-kira karena salah satu pusat di Jawa, di tanah Jawa ini adalah Bandung, maka kira-kira mana bakal diserang teh Bandung. Datang ke Bandung kan itu. Nah, pesan dia sampai gitu tah ka Kiai Abdul Hamid, membela tanah air adalah sebagian dari iman. Tidinya geus ningali para santri bergerak, maka arek-arek Surabaya dengan dipimpin Bung Tomo menyemangati melalui radio bahwa kita wajib membela tanah air. Cacakan santri gitu, geus maju ngabela tanah air komo urang rakyatnya. Nah, yang menjadi pelecut semangat rakyat karena para santri sudah bergerak. Otomatis lama santri geus gerak kereta, oh berarti teu salah deui bahwa membela tanah air urang bisa mati syahid gitu. Iya, itu yang saya baca. Kembali lagi ya, kunaon pana tanggalna kudu tanggal 22 Oktober. Eta teh istilahna teh presiden pertama kita Soekarno meminta usulan eta teh sekitar tanggal 15-an. Maka Kiai Hasyim Asy'ari mengeluarkan fatwa itu sekitar tanggal 20-an lebih ke tanggal 28. Tepat nama kalau tidak salah diumumkannya itu antara tanggal 26 sampai tanggal 28. Tetap eta diumumkeun, tetapi mendapat fatwa resolusi jihad eta tanggal 22. Ya, mungkin untuk podcast kali ini mungkin dicukupkan bisa sekian, dan nanti kita datang lagi dengan pembahasan yang mungkin itu adalah pembahasan yang paling menarik di era milenial dan era santri. Ya, bisa jadi juga gitu. Jika konten ini banyak yang mendukung, kita akan maju dengan tentunya dengan tamu-tamu yang lain. Tengah lain game ini mah nggak dislike. Untuk closing statement, apa yang saya bicarakan itu adalah analogi dan apa yang ada di sumber bacaan saya. Apalagi mengenai hal-hal yang filosofis belum tentu benar adanya. Nah, maka dari itu kalau ada sumber kita bisa diskusi di
kolom komentar di channel Alhamdulillah Media Kreator. Semoga tidak menjadi pemuda-pemuda yang tersesat. Oke, itu saja. Dari Jang Cecep pesan untuk edisi Hari Santri. Edisi Hari Santri, tetap semangat untuk menjadi santri karena santri itu adalah istimewa ya. Ya mungkin begitu sih dari saya. Ya, dari Gian sendiri. Kalau dari saya Sakio Bella. Tuhan menciptakan kita Mari belajar bersama-sama. sama-sama. Marilah kita kembali menjadi santri yang Iya. nantilah eta mah dipotong.